Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian Kidemang Gunung Halu dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina waktos ieu simkuring sejaneraskeun hanca nya anu katunda anu judulna anu geulis di pasir ipis karya Kang Rompis. Lalakon teh sigana aya unsur-unsur mistis. Datangna anu manis anu geulis urang Ciamis. Kabayang waktu geubis muringis sigana manamina Iis incuna Pak Ulis. Kumaha carita anu salajengna ieu anu geulis di pasir ipis teh nya ulah ka mana-mana tetep manco di channel Kisah Tanah Sunda. Namun saat acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo satiap jejer carita anu salajengna oge nu sanesna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan atuh mugi ya sing tiasa janten rencang anu ngahibur palawargi sadayana nya bari nyeuseuhna masakna nya ibu-ibu tah bari gegerohna bari ngisrika ngalicin cenah. Oge ka bapak-bapak anu nyantai nya oge di padamelan di kandaraan nya bari perjalanan numpak mobil bari nyupiran oge bari ngajait nya mugi asing tiasa janten rencang sakedik oge nya anu di luar negeri cenah ngarupingkeun dongeng Mang Ian teh meni asa warara asrus ras emut kalembur mugi asing tiasa janten rencang ngahiburnya malikeun katineung ka mangsa kabaheulaan. Ieu carios teh latar tahun 1850-an. Jadi lamun urang ngupingkeun ieu dongeng teh alam pikir urang teh kumalayang nyaba ka mangsa ka tukang 75 tahun ka tukang. Anu mana alamna beda, kahirupanana beda nya, pakasaban jalmina beda. Wararaas pokona mah. Can usum HP, can usum TikTok. Lamun hayang ulin teh nya hayang pangih jeung jelema teh kudu ngagedig we wayahna nikreuh leumpang can usum motor bagjanya tiis ceulih herang panon pokona mah can seueur polusi. Oge ulah hilap di like di komennya supados aya interaksi di antawis urang sadayana oge di share linkna nya dibagikeun atuh mugia wasilahna palawargi sadayana nu kersa nge-share ieu link dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui oge nya upami aya nu mendakan ieu dongeng Sunda ganjeunna resep atuh mugi asing tiasa janten ladang amal. Kapalawargi sadayana upami ngaraos kahibur ku pedaran ieu dongeng Sunda pilih hoyong nyawer nya tiasa nya kana nomor dana tah aya nomerna dina deskripsi aya dina profil aya. Supados tenyang kolong tingkana waktos hayu urang sami-sami ngalajengkeun ieu lalakon anu geulis di pasir ipis karya Kang Rompis. Tapi hayang pipis ya teh. Mangga ka parayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung Dina poe isukna sakira jam 7 isuk-isuk Sudira jeung si Otang geus ngangkleung nanawarkeun rokok keretek Jino ngahaja muka sabungkus minangka pameuli hate ngarah anu rek meuli teh bisa nyobaan heula sabatang sewang.
Tetela rokok keretek jinong teh kala nepisan kanu sok arudud mah komo harita aya Kang Imang ngasaan age munikeun kaloba jabat teu mayar pon kitu deui samangsa nawarkeun ka warung atawa ka toko teu hese beleke loba anu ngadon mareuli ngan ngaranna ngajual ka warung atawa ka toko geus tangtu hargana teh rada turun lantaran pikeun jualeun deui meureunnan. Dina waktu anu ngansakedeung rokok keretek cinong teh anu kabehna 12 losin geus amrin. Samalah mah loba warung atawa toko anu teu kabagean. Sudira jeung si Otang ka Cidabungahna lantaran balantikna meunang kahasilan anu kawilang mucekil. Hanya akal lamun butuh deui teh teu bisa gancang menang barangna kudu nungguan heula datangna Mas Jenang ti Cirebon. Rengse ngajualan rokona Sudira jeung si Otang arinit ka imah juragan Sobir najan rada kaporotan acara syukuran keur lumangsung keneh. Sudira jeung si Otang teu arasuk ka imah lantaran geus pinuh ku tatamu duanana dariuk ditepas ngahiji jeung nu sejena nu sarua teu kabagian tempat di jero imah. Heuleut sawatara waktu syukuran geus rengse sarta ditutup ku doa salamet ti lebe entur ayanya ti Ustad Ihsan Saban cenah eta lebena teh. Samangsa cacap ngaduana kaum awewe rabul bari marawa kadaharan pikeun tatamu salian ti dibere dahar teh sakabeh anu ngaluuhan kana eta acara dibahanan berkat hiji sewa bahanyun mah 2 berkat nanti sabab mawa kopiahna 2 bahanyun mah nya bari diukir teh tah ieu di kopiahan ieu pun anak teh acan cenah. Ampun ya bahanyun kelakuan. Kangaranan jalma beunghar atuh moal ngarasa lebar ku perkara sakitu sok komo ieu mah syukuran pikeun anakna anu geus rengse disunatan. Ngan aya kaheran pikeun urang lemur pasir angin mah sabab juragan Sobir teu hajat atawa ngayakeun karyaan keur anakna nutas disunatan geus jadi kailaharan balarea lamun nyunatan atawa ngawinkeun teh sok harajat atawa aya karyaan. Najan juragan Sobir geus umuran tapi garwana anu ngaranna Neng Ina ngurah keneh Ina Patimah ngaranna teh pikeun juragan Sobir mah Neng Ina Patimah teh minangka garwana anu kadua dicanu ceumpat sabab garwana anu kahiji teh geus ilang sarta teu boga turunan jadi Cep Irman teh anak hiji-hijina juragan Sobir ti Neng Ina Patimah. Ceuk sawangan urang lembur mah juragan Sobir geus pasti bakal hajat rongkah lantaran nyunatan anak lalaki anu ngan hiji-hijina sok keuna ku paribasa kawas nanggeui noga hayam kokonengna moal teu sagala diaya-ayakeun atuh kajeun koredas kanyut undang tapi buktina mah sawangan balarea teh mencog teu ngabukti. Balarea ukur bisa ngira-ngira sarta ngalelebah kunaon pangna juragan Sobir teh teu hajat aya anu ngomong teu kudu hajat cenah da geus beunghar ieu aya deui anu nyarita teu hajat soteh dume juragan Sobirna teh keked mengkene kangaranan jalma apanan alus atawa goreng teh teu boleh jadi catur balarea pada ngomongkeun we alus diomongkeun ya gorengna diomongkeun batur diomongkeun ku urang diomongkeun ku batur pan kitu nya kalau wargi mungguh kahirupan
Sawaktu nu sejenan narungtutan marulang Sudira mah dicaram ulah waramulang ku juragan Sobir satu tas eueuh sasaha kakarek Sudira dititah unggah ka imah ku juragan Sobir. Sanggeus Sudira diuk pok bae juragan Sobir teh ngawak ca. Kieu teh Sudira, ulah teh tacan kaburu balanja lauk asin kadayu teh. Apal sorangan lamun poe ieu teh pan aya syukuran. Tapi itu teh aya 2 kurumbung pinang deles tuh. Tengah aja muli ngan si Sudin arek balik ka lemurna ngadedetkeun sesa pinang nang ka kula. Ceuk kasara mah kitu tah. Si Sudin teh ngajual dedet ka kula teh. Isukan mah wayahna bae nya pinang deles teh dagangkeun ku Jang Sudira. Unyuk sumangga juragan. Namun abdi nyunkeun pangaosna ti juragan upami hijian sabaraha upami kiloan sabaraha nya maksad teh ngarah reug-reug ka abdina. Temal Sudira tumanya ngeunaan harga pindang deles. Ari pindang deles mah daya nu di kilo ngajualna tapi hijian kula mah hargana menta satalen we tidak hijina. Memang rada mahal tapi kangaranan pindang mapan hargana leuwih unak tibatan lauk asin. Pokna juragan Sobri nya ngajentrekeun. Mun juragan kartos. Pindang mah bawa bae ayeuna keneh ka imah Jang Sudira. Ulah salila 3 poe indit kadayeuh bari balanja. Heujuk bae ka dapur. Da aya inung budak di ditu. Mangga juragan. Walon Sudira bari cengkat terus baik ngaleos ka dapur. Basa anjog ka pawon kasampak garwana juragan Sobir teh anu namina Neng Ina nuju beberes we disarengan ku rencangna. Rencangna teh pembantu mun kiwari mah nya. Apunten Den, jisim abdi bade ngabantun kurumbung pinang, cek Sudira bari dodongkoan. Memeh ngawaler Neng Ina teh neuteup heula ka Sudira. Canak baik kan tuh itu tuh di ditu. Waler Neng Ina nuduhkeun kabeh juru pawon. Hatur nuhun Den, cek Sudira gancang bae muru kabeh juru pawon. Tutup kurumbung gancang dibukaan, kaangse seungit pindang teh tangka nyamuang. Pindang deles ngarente parijeng aralus. Dina kurumbung hiji deui ge sarua aralus jeung laluis deui. Keke, ari jumlahna sabaraha ratus si pinang teh nya? Geurentes Sudira. Inyana cengkat berenang boga maksud rek nanyakeun jumlah pindangna ka Neng Ina teh. Jeduk teh sirah Sudira ti jeduk tapi teu matak nyeri. Pugu we Sudira ngaranyug. Barang red kagigir aya Neng Ina nuju ngadeg ngadeg kawas ngemu kareuwas katawis raraina oge nyak beureum awahing ku isin. Samangsa Sudira ningalian pindang Neng Ina ge aya di dinya nu maksana bade ngawartosan jumlah pindang ka Sudira. Teu ku hanteu Neng Ina teh kadon ngiring ningalian kana pindang. Sawaktu Sudira cengkat sirahna ngabadug pisan kana pinarep Neng Ina susu. Aduh. Puguh we mata kaget pikeun Sudira katut Neng Ina mah. Sajongjonan mah duanana taya nu cacarita. Sudira ngeluk tungkul ngarasa wirang sok sanajan teu kahajanya. Pas malik duk teh kana dadana ya Neng Ina nyoy aduh eta jumlahna pindang sadayana aya 1000 kan saur Neng Ina atra katawis tagiur. Sumuhun Den, hatur nuhun. Walau nu Sudira tetep bae tungkul. Samangsa kadengeleng ka anu ngajauhan Sudira cingogo deui. Kurumbung gancang ditutupan tali salangna dibebener.
regayeng kurumbung pinang teh ditanggung ku Sudira. Mangga Den, di kantun pokna Sudira amitan ka pribumi bari noyod tuasa ningali ka jinisna. Pribumi teu nembalan ngan samangsa geus aya di buruan kadenge aya nu ngageroan ka Sudira. Sudira geuwat ngecakeun tanggunganana bari ngareret ka lawang pawon. Atra Neng Ina teh keur muru ka lebah manehna. Sudira geus terus rasa duh palang siang bakal digaplok meureunnan ku Neng Ina. Sudira ngeluk tungkul nganti panampiling ti Neng Ina. Najan lain dihajada tapi anger we Sudira teh ngarumasakeun maneh geus nyieun codeka. Jeplakna sora pipi anu dicabok geus disawang ku Sudira teh. Pas malik langsung kana dadap tuk. Ada lilakeun atuh Mang Din ya. Kang Sudira saur Neng Ina ngakentra meni lalaunan eta. Sudira ngagurubug bari gasik ngareret ka Neng Ina. Sakedapan mah dua teutepan teh pabentro. Neng Ina miceun semu teras bae ngawakca deui. Ih canak berkat ka bumi milahur di dieu mah teu katuangnya Kang. Aya di katuangan nu sanesna tapi duka naon ieu teh? Cek Neng Ina masihkeun jingjingan ka Sudira. Jinisna langsung ngaleos deui. Sudira ukur hareugeun we arek nyebut nuhun teh jinisna geus init manten. Bari pinuh ku kabingung Sudira guragiru init tidinya bari nanggung babawaanana. Samangsa datang ka imah si Otang aya di dinya keur uplek we ngobrol jeung bapana nyaeta Bah Osid, Bah Anyun. Satu tas nunda tanggunganana Sudira mikeun jingjingan ka indungna inyana gek bae diuk dina samak bari ngusiwel ngaluarkeun ududna. Ieu teh naon dira jeung ti saha deui? Pokna ambu entin tegasik muka kana jingjingan. Ieu teh pamasihan ti Neng Ina. Aranjeunna barade angkat ka dayeuk milahur teu katuang dipasihkeun ka urang. Tadi teh sakalian nyandak dagangan. Walon Sudira ngajentrekeun kanu jadi indungna. Ambu entin teu ngomong deui terus bae mukaan jingjingan. Leheung juragan sobir kaburu balanja lauk asin keur ilaing jang? Ceuk salah sora. Lain ceuk indungna ieu mah nya. Leheung juragan sobir kaburu balanja lauk asin keur ilaing jang? Ceuk si Otang bari nunjuk kana kurumbung. Lain kaburu balanja tapi aya nu ngajual dedet ongkohan lauk. Lain lauk asin tapi pinang deles ya mah. Ni asal was nekronen ningali pinang deles. Baheula ge arendang ka aya teh pinang deles teh. Cek Bah Anyun mairan caritaan anakna bari jegoh-jegoh batu. Muhun Bah, abdi ge nembe ayeuna ningali deui. Cek Sudira ngantepkeun caritaan bapana nyaeta Bah Anyun. Si Otang cengkat terus bae mukaan kurumbung seungit pindang deles teh langsung meni nyambuang atuh ngahudang rasa lapar. Be aya ku tegep kieu ieu pinang teh baradag jeung laluwis deui cik sabaraha hijina jang? Cek si Otang bari alak ili kana pindang deles. Hargana mah rada undak hijina katitih satalen. Lamun dijual teh kudu payu 3 ketip. Nya nawarkeun mah satalen saketip we. Walon Sudira ngeceskeun perkara hargana. Nya harga sakitu mah karti keneh lantaran pinang deles mah arang langka aya. Akang meuli 10 siki keun bae di batiannya. Itu cek si Otang
kabita ku pindang deles anu sakitu laluisna. Ih, zaman baheula mah palawarginya 75 tahun ka tukang mada can loba dahareun. Ujung-ujung zaman haritanya sim kuring nuju alit wae sesah milari tuangeun anu raos teh. Oh nyokot lah ku sorangan tong dibatian bae jenisna we lah hitung-hitung ngalarisan. Tembal Sudira. Nuhun nyajang. Duh. Ambu namu tala piring kanggo wadah pindang. Cek si Otang bari nyokot piring seng terus baik ngawadahan pindang deles 10 siki. Nyokot baik kadinya. Kawas jeung saha bae ujang mah. Walon ambu entin bari nundaan susuguh dina samak. Gaduh nu amis di mana eta teh ambu? Cek Sudira panona nengetan kanu amis sabangsaning Longah, Jibrut jeung Nagasari. Weh baheula palawargi. Sep. Bismillahirrahmanirrahim. Hor itu, kapan bawa ilaing tina jingjingan ieu teh? Lian diberkati aya oge nu amisna geuningan. Walon ambu entin bari kerung heuda dahareun nu amis teh baheula mah palawarginya sanajan damelan nyalira gitu di bumi kalau buat tuangan anu nikmat atuh. Di mana tuh apal ambu neng ina ukur nyarios perkawis berkat wungkul. Cek Sudira bari garo-garo teu ateul jeung nyana we deui Sudira mah teu apaleun eusina jingjingan anu heuti neng ina teh burayot jalabria baheula mah karesep ceteti teh. Ih, lamun sakali ngadahar jalabria teh 5 nepi ka 10 tasieun beakeun di olowan mah. Sararia aluprek ngobrol kaselang ku barang ngopi. Sumiratnya angan jagat mangsa berang geus datang di papag gurecetna soramanu kawas anu barungah nakeranan. Urang lemur geus laliar nareangan pangupa jiwa kana kasabna sewang-sewangan. Sudira keur nikreuh we leumpang bari ngalekeh nanggung sapatuna geus lamokot ku taneuh. Kitu deui calanana bararaseuh ku ciremis. Wanci carangcang tihang Sudira geus lumampah lantaran arek muru kalemur anu rada anggang. Sudira boga maksud arek kalemur Cijoho mapai deui kalemur Tamakang jeung kalemur Cikananga ngahaja milih eta pilemburan lantaran jalana ukur kaselangan ku pakebonan. Ti lemur Cikananga ka lemur Pasir Angin teh tepati jauh teuing ukur kahalangan kedua pasir jeung walungan Cikuningan. Heuleut sawatara waktu Sudira geus anjog ka wates lemur Cijoho. Kesang ngagarajag maseuhan awakna bajuna cipruk kawas balas ka kesangan. Sanggeus reureuh sakedeung Sudira nuluyikeun di leumpangna asup ka jero pilemburan. Barang datang kadinya ibu-ibu langsung megatan ka Sudira meh kabeh urang lemur Cijoho teh arapaleun ka Sudira najan teremen ka Cijoho tapi tukang lauk asin mah ukur Sudira sorangan anu sok dagang kadinya teh. Kabeneran mah lain kabeneran. Sabenerna mah juragan Sobir teh boga pagawe atawa tukang lauk asin aya kana 5 urangna ka asup Sudira
Tapi maranehna boga baroga lembur jug-jugeun sewang-sewangan boga lapak pun kiwari mah nya pala wargi. Aduh hatur nuhun. Masya Allah. Jadi aya lapak amun bahasa angkot nya pangeteman jalurna masing-masing beureunan. Kabayangnya zaman baheula dagang ditanggung kadi gesok aya we tukang beleh kurupuk ning baheula mah nya pala wargi. Eta mun gede beleh kurupuk baheula. Aya tukang bilik celemana sukuna we dihanap ningannya bilik ke leumpang sorangan baheula tuluy tukang lauk baheula mah nya digoyang-goyang ning baheula bari dagang deh. Tukang boboko tukang hihid baheula mah waraasnya lamun urang tukang taraje baheula aya ning tukang taraje di lembur. Sagala we merukan tuh tukang rongsok anu sok mawa ciki ning kararoning ditarukeran we panci butut senal butut nya ku ciki deh di kararoning eta huntut deh. Mun Mang Dindin mah tukang teuing teh. Sudira ngecakeun tanggunganana gek baik diuk dina jojodo geuletik bawana. Hatur nuhun kanutos ngintunan gipna nya didoakeun sing ora deui. Sing loba duitna. Pokona mah sing sagala bagja jeung bunga sing sebeuh dahar, sebeuh ulin, sebeuh sare we gitu urang mah nya bari nikmat. Menilawas tilawas tukang asin tehnya ngempeng tayang ulam pereng kakarik ayeuna ngelol deui. Cek hiji ibu-ibu bari seuri nu ngaranna Ceu Teti sanes ngampleng tapi ngulayaban ke unggah lemur teh panan bu. Walon Sudira bari nyerenge. Cik ari ayeuna mawa lauk asin naon jang? Asa beda ambungna ieu teh? Cek nu sejena ngarasa penasaran beureunan. Sudira muka tutup kurumbungna katingali jajaran pindang deles teh nu baradag jeung laluis deui. Uluh, ieu mah pindang deles geuningan. Cek hiji ibu-ibu anu make cinung bari nengetan kana pindang. Ibu-ibu nuliana rarongho. Masya Allah berkahnya tipana. Kabayang raronghok gitu. Ada aya ning ripana ronghok mah mangkaning ning ripana mah pan ngora kene. Jauh di luar negeri. Ayeuna mah salakina bule baheula mah potonganna mah kos kieu tah kasepna teh. Ya, cek. Kabayang gaya ada di lemur mah lain ripana baheula mah eta teh. Itoh teh ngaranna teh. Pinah we kawin jeung bule ganti ngaranna jadi ripana. Kamari ge di dieu nya aya di lemur mah Siti Aisyah eta teh. Nah da pinah ka kota jadi Iceu teh. Kang baku aja deh. Hampura ceripana dah pongan. Siti Hamzah di lemur mah Amelia mah Lia aja panggilan Lia di iot biasa nama teh. Orang Sunda mah karusak ngaran di kunaon. Amelia jadi Lia, kadituna jadi iot. Uluh, ieu mah pindang deles geuningan. Cek hiji ibu-ibu anu make cinung bari nengetan kana pindang. Ibu-ibu anu liana raronghok ngimeutan pindang anu pikabitaeun. Ke ari hargana sabaraha ieu ujang? Pokna diisi ibu anu dicinung panonna meh teu ngiceup mencerong kana pindang deles. Pangaosna mah mung satalen sakatipi jina teh manawi. Walon Sudira ngabejakeun hargana. Ai,
meni aya pangaosan. Pangaosan naon Bu? Nya eta pindang meni aya pangaosan. Atuh berenang kedaya ustadna. Atau eta mah di madrasah tuh ja. Eta sugan teh benang 2 ketip. Tak can kiateun Bu. Ieu mah pindang deles apanan arang langka aya nu icalan. Daging nage pungkil sareng kuranyi. Kantena nuangna sareng lalap jengkol di embohan ku sambal mah ih pedo pisan teh Bu. Pokona mah matak poho kami toha ini. Cek Sudira bari ngagak-gak seuri bisa pisan ngolona teh. Ibu-ibu anu keur ngagarimbung oge mariru seuri. Buah ebel nepikeun ka poho kami toha mah aya oge matak poho kana hutang meureunannya. Cek hiji awewe anu ngais budak bari nyikikik seuri. Ngaranna teh Ceempat. Cik sabaraha nu sabenerna ieu teh ngarah pararuguh. Cek si ibu anu dicinung deui bangun anu teu sabar. Kieu we atuh tiap di mah upami ngagaleuk kirang ti 5 pangaosna di kirangan 3 sen. Tah upami meser langkung ti 5 pangaos hijina janten 3 ketip. Temal Sudira masinikeun perkara hargana. Ibu-ibu anu ngagarimbung silih reret jeung pada baturna. Antuk nama daraikeun mareuli ku harga ti Sudira. Ibu-ibu teu sirikna pajorewet marilihan pindang deles. Dina waktu anu ngan sakedeung pindang deles teh geus beak satengah kurumbung. Ibu-ibu anu ngagarimbung geus narungtutan baralik. Bari marawa pindang deles ka imahna sewang-sewangan. Alhamdulillah geus beak satengah kurumbung. Gerendeng Sudira ngarasa bunga. Sudira nanggung deui daganganana. Tekebat kaburu aya ibu-ibu anu megatan jalan ka Sudira. Si ibu ngabejaan ka Sudira lamun tukang warung anu ngaranna Bu Saudah teh kungsi talatah ka manehna. Lamun aya tukang asin titah bae nepungan ka Bu Saudah. Ngadenge beja ti si ibu teh Sudira ka cidabungahna. Inyana gancang bae nepungan Bu Saudah ka warungna. Samangsa ngecagkeun tanggunganana nu boga warung geus mapag manten. Ari Sudira terus bae diuk dina bangku dihareupeun eta warung. Mending ngampleng atuh Jang. Ibu mah lengok deui ngarep-ngarep tukang lauk asin. Nah ka mana cekeng teh? Cek Bu Saudah mentog ka Sudira. Ari Bu Saudah geus biasa meulieun lauk asin ka Sudira. Meulina teh tarasa eutik deui sabab manehna mah jualeun deui. Lain jualeun di warungna pan Bu Saudah mah. Tapi sok ngahaja dianterkeun ka lembur sejena nu aya di tutugan Gunung Kuncung. Lebah dinya aya kana 3 lemburna tapi nya kitu bisa kasebut lembur singkur jauh ka ditu ka dieu. Lamun hayang nganjang teh mah mata kripu pian ti nyorang jalan satapak oge kudu ngaliwatan leuweung geledegan. Kacida hara-haraeunana matak mumuluk memeh mantun awahing ku hese belekena. Duh, hapunten Bu, abdina sok mapayan ka pilumburan nu sanesna. Temal Sudira tamada ka Bu Saudah. Ke, ari eta mawa lauk asin naon? Cek Bu Saudah deui. Sudira cengkat tina diukna terus bae mukaan tutup kurumbungna. Kaleresan lauk asin teh ieu teh nuju suwung Bu. Abdi mu ngabantun pindang deles. Temal Sudira bari nunjuk kana entepan pindang deles. Baru ku tante pindang deles. Cek Bu Saudah gancang cingogo. Panona alak ili kana pindang deles anu baradag jeung aralus. Cik sabaraha hijina ieu teh Jang? Pokna Bu Saudah leungeunna nyokot pindang hiji di tengetan imeut nakeranan. Nu atos mah kaetang 3 ketip hiji eta oge upami meserna 5 ka luhur. Upami ngagaleuk kirang ti 5 mah mung di kirangan 3 sen pangaosna teh. Sudira mere wewengan harga ka Ibu Saudah.
Da ibu mah meulina bakal loba kurang leuwih 400 siki. Piraku moal aya potongan deui. Duh, nyaan ieu mah pindang teh ka Cidahadena. Pokna Bu Saudah kataji pisan ku pindang anu sakitu laluisna. Kieu bae atuh ti abdi mah nya. Upami ibu ngagaleuh 400 siki pangosna hijina tetep 3 ketip. Namun engke kirangan deui tina jumlah pangos sadayana 6 ketik. Kitu ceuk Sudira mereka cindekan. Geus sapuk mah harga sakitu Bu Saudah milihan pindang delesna dibantuan ku Sudira. Pamirsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui dina ieu lalakon anu geulis di pasir ipis karya Kang Rompis anu manis. Hanya kal sok gebisna teh muringis. Kabayang. Itu aja. Insyaallah kin dilajeng deui. Ieu neme episode kaduanya neme alur gitu, neme alur prologna. Biasa mangke nu rame namanya di episode katilu kaditu. Kita bakal kabuka mulai sakedik-sakediknya gambaran lalakon nya lalakon nanti kita. Sakitu anu kapihatur cag urang tunda dihanjuang siang urang teuneun dihaneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka sampeur deui. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.